Pausahaan Listrik Negara atau PLN ayeuna keur memejehna ngokolakeun program gelegar PLN Mobile 2023. Eta program teh dikokolakeun dina raraga ngapresiasi sarta ngaronjatkeun customer experience sakumna anu ngalanggan ka PLN. Dina eta program gelegar PLN Mobile 2023 teh anu ngalanggan boga longkrang nampa hadiah langsung turta undian mang miliar-miliar rupiah. Minangka wangun apresiasi sarta ngaronjatkeun customer experience anu ngalanggan PLN, Pausahaan Listrik Negara atau PLN ayeuna ngokolakeun program gelegar PLN Mobile 2023. Dina eta program anu ngalanggan PLN boga longkrang nampa hadiah langsung sarta undian tepi ka mang miliar-miliar rupiah. Senior Manager Komunikasi dan Umum PLN UID Jawa Barat Joko Hadi Widayat nandeskeun eta program teh ancokeuneun anu ngagunakeun PLN Mobile anu aktif transaksi atawa ngamangpaatkeun mang pirang menu anu aya dina aplikasi PLN Mobile kaasup umaja ka kulawarga atawa babaturan keur ngadownload PLN Mobile. Setiap pelanggan PLN yang aktif bertransaksi atau memanfaatkan aplikasi PLN Mobile akan mendapatkan jumlah kupon berdasarkan aktivitasnya. Oleh karena itu, ayo tingkatkan terus transaksi di PLN Mobile. Saban anu ngalanggan PLN anu aktif transaksi atawa ngamangpaatkeun aplikasi PLN Mobile bakal nampa jumlah kupon dumasar kana kagiatanana. Eta kupon teh bisa ditukeur kunu ngalanggan dina wangun hadiah langsung atawa hadiah undian anu mangrupa mobil listrik Wuling, voucher meuli motor listrik, paket wisata tur Eropa, paket umroh sarta sajumlah hadiah sejenna. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.